seperti pahit kajang encang eta muatan atau lengkap benten sareng nu ieu ari itu mah Asrul Mustafa Asrul Mugniyah janten abdi ngadaisna nyuhunkeun khusus masalah jang kabungharan tapi di hadis Nabi sadayana sareng kayakinan abdi sakumaha ilmu katampi teu aya kalam anu langkung mulia langkung agung dibandingkan kalam nu kaluarna tina lisan nu paling mulia nya tapi lisan kanjeng Nabi Muhammad teu aya hiji doa nu bisa ngalehkeun doa anu kaluar ti lisan kanjeng Nabi Muhammad moalnya kayakinan abdi lamun beda mah tidak sampai wae kan abdi mah kitu yakinna jantan aurat ieu sekali deui sanes menang abdi nu ngarang sanes abdi bahkan anu nyusun lagi sanes abdi mangan syukur mindahkeun hungkulnya pilih lepas abdi yang syukur mindahkeun hungkul jadi sanes abdi nyusun jantan di penggerakan ya keutamaan aurat Asrul Mugniyah ya iya teh dicanak ringkesna di pangkerna iya teh dicanak ringkes iya teh dina hadis Nabi wungkul anu aya dina aurat ieu modelna misalnya berhijinya diwajibkeun surga eta teh dicanak dina lafaz man qala raditu billahi robba faqad wajabat dakhul jannah surga jeung Nabi sing sajalmi nu macakeun raditu billahi robba dipastikan masuk surga bagian kita ge kahanapna berdua eta nu kira bakal diwakilkeun ku Allah ternyata 70.000 malaikat anu sholawat kanggo anjeunna dukeun ka dinten wengi di mana anjeunna maot dina dinten eta maotna dina kayaan syahid sedang sing saha anu ngaoskeun dina wengina maka eta bakal ngengingkeun kedudukan sapatos eta oge janten ieu teh lapat ngawirana tina A'udzubillahi samil alimi minas syaitonir rajim 3 kali ditabian surat anu dihandapna surat Al-Asr anu 3 ayat lamun eta diaoskeun kurang enjing-enjing otomatis Allah malungsurkeun 70.000 malaikat kanggo ngajaga urang jadi ngajaga tina godaan setan jeung anak buahna kulantaran itu makhluk gaib ku Allah dibantu kami ku makhluk gaib deui nya kitu malaikat lamun diaoskeun enjing-enjing berarti tugas sampaikan ka wengi kirang langkung 100 maghrib tos lamun urang geus kana butuh bantuan di 70.000 malaikat aoskeun deui ku urang dongkap deui sok anu kadua sampaikan ka waktu subuh janten tina saringan sawengi ku aosan eta wunggul teh Allah nyaahna ka urang kulantaran saena mulyana kanjeng Nabi tiap jalmi tiasa ayeuna dikawal ku 140.000 malaikat. Jadi tidak hadis yang sadaya. Nu katiluna Allah masjian pahala seakan-akan anjeunna maca sadana Al-Qur'an. Sareng anjeunna sedekah ka mukmin sareng mukminat. Eta dina hadis anu mana? Dina salah saja kautamaan surat Al-Fatihah. Kautamaan surat Al-Fatihah nu parantos ku simpuring ayeuna di beresan eta kirang langkung 3 dugeun ka 4 kemarin ieu. Jadi man qara'a suratul Fatihah jadi sing sajalma anu maca Al-Fatihah kana mah sedekah ka fi kulli mu'min wa mu'minat. Jadi seakan mana sedekah ka tiap-tiap jalmi anu iman pamaget atau istri. Maka nu lepat lamun ayeuna para ulama ngadamel ayeuna hiji bahasa di kalimat anu kacida saena hadiatan khususon tungtungna Al-Fatihah padahal mah tiap maca teh urang teh geus kenging ganjaran siga urang ayeuna sedekah ka tiap-tiap jalma iman pamaget jeung istri. Jeung seakan-akan urang ngahatamkeun Al-Qur'an. Dina hadis anu sanesna mah khatam Al-Qur'an salasa marah 3 kali. Usakali maca Al-Fatihah ku Allah diganjar siga jalma anu maca Al-Qur'an 3 kali khatam. Nu kaopatna jadi sami
Allah ieu macan ampunan. Jadi diskusi. Jadi jalmi anu maca Al-Fatihah ku Allah diampuni dosa-dosana. Nu kaduana ditampi kasehanana. Ku Allah diliwatkeun tah dina dosa-dosana. Jadi seolah-olah dia jalma teh teu boga dosa. Diliwatkeun ku Allah. Napopatna moal aya ieu awakna letahna dibakar engke usuna neraka. Kalimana ditabikeun tina siksa kubur. Genepna tina siksa neraka, tujuanna tina siksa dina poe kiamat. Nu ini ya fadul akbar. Jadi tina kasieun anu luar biasa waktu harita urang dijeng-jerengkeun di padang mahsyar ngatosan keputusan dengan Kanjeng Nabi nu lamina kirang langkung sekitar 7.000 tahun sadacan urang dihisab. Anu kagenepna anu kalimana Allah bakal ngalunasan. Inti tina doa ieu teh ieu. Allah bakal ngalunasan mang pirang-pirang hutang sanaos hutang orang seueurna sajumlah emas anu aya di muka bumi. Jadi anu aya di handapun bumi jeung aya di luhur termasuk anu aya di toko emas. Aya toko emas di sadunia aya sabaraha ribu toko tah kira-kira. Nah, anggap mun 100.000 toko kitu nya. Mun urang ngadu hutang sakitu, jadi hadisna kieu. Jadi aya dua jalur periwayatan. Jadi intina ieu. Ieu teh mana? Nyata anaosan kulillahumma bakal mulki anggeosun 20 hiji kali. Jantan nuka hiji ieu diriwayatkeunana ti keluarga Ahlul Bait nyata ti Imam Ja'far Shadiq, ti apana ti Imam Muhammad Al-Baqir, ti apana deui ti Imam Abidin, ti apana deui ti Imam Husain, ti apana deui ti Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib, langsung ti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hiji jalur anu kadua nyata jalur ti sahabat ti Mu'ad bin Jabal. Sekali waktu nyata dina kitab salah sajina dina kitab Al-Kabir Imam At-Tabarani, seorang dina kitab Al-Amal Al-Yaum Walailah karya Al-Hafidh Ibnu Sunni. Jantan hiji waktu dina Jumat Mu'ad bin Jabal henteu Jumatan teu kabujeng Jumatan bubar Kanjeng Rasul terus di luar ku isin-isina Mu'ad bin Jabal nyambeurkeun ke Kanjeng Rasul terus gumujeng ya Rasul hapuntenna cenah sim kuring teu tiasa ngarencangan biasana sim kuring sok ngarencangan wae cenah salat Jumat dinten ieu mah sim kuring teh rieuh kulantaran diudag-udag utang cenah ku si orang Yahudi namina teh Anu bin Anu nu mana cenah kaula teh kadang gantosan ukiyah min dahab saon biji emas. Ari saon biji emas teh hargana ayeuna mahal benernya muslim sapekeun ka Jumatan dia Mu'ad bin Jabal mata tengsok sensitif teh lamun teh Jumatan berarti lamun ku aya urusan ngoda-ngoda utang da aya contohna keningan di Mu'ad bin Jabal aja tenang tong riweuh mung sudah biasa. Jadi bersikap bijaksana nya dasar rupa geus takdirkeun ku Allah nya itu orang ikhtiar rukun tong ieu teh tong dipertajam biasa da karang ilmu fikih begitu keneh lah cam dia mah Rasul teh gumujeng Mu'ad kaula teh cenah cinta ka salira bari jeung dicagap dadana Mu'ad salira hoyong hutang salira dipangmayarkeun ku Allah tah kalimat sakti nanti dirinya Kanjeng Rasul. Nah, ya Rasulnya mohon atuh kantenan we hoyong. Mu'ad lamun ayeuna cenah anjeun gaduh hutang sajumlah ayeuna emas anu aya di muka bumi, sajumlah emas anu aya di muka bumi ku Allah bakal diantarkeun paragi mayana bade mohon bade turun lahir doa. Jadi lamun hutang orang enak karek sakarung emas geuting tapi dina kesempatan sanes siga ayeuna sahabat Zahid anu ti payun bade ngiring perang jeung Kanjeng Rasul anu pas jadi dikawinkeun dinikahkeun Kanjeng Rasul pas perang aya sahabat teh nikah tegaduna naon pisan
cenah yang Rasul teh ayeuna sareng angkat bae cenah ayeuna mah ka Abu Bakar ka Umar sareng Abdurrahman bin Auf wartoskeun tos ngobrol sareng kaula bahwa saya butuh artos jang persiapan nikah. Begitu dongkap kata sahabat oge moal artos seueur. Tapi ayeuna begitu ayeuna Mu'ad bin Jabal ayeuna butuh artos henteu dirujuk ka tilu sahabat. Titah ngawirid padahal tiasa Rasulnya tiasa ada siaran barengan henteu wirid aja. Jadi aya dua cara, hiji ngadongkapan jalmi dermawan, dua ngadongkapan Allah nu Maha Dermawan. Tepina ngajarkeun ka urang lamun urang ayeuna sakira-kira bentok hese ngaran jalmi dermawan sok urang mayun kada anu Maha Dermawan pasti bakal dipinuhan sejumlah hutang urang kumaha lobana ge asa kersa. Syaratna hiji yakin, anu kaduana istiqomah, tiluna sungguh-sungguh hoyong dilunasan kol atau asal-asalan. Tuh, ya, salajengna di pasien kedudukan di anu luhur sareng mulia di duniana ditang tayungan atau diraksa tinamang pirang-pirang kajatan jami-jami anu gaduh niat bade ngancurkeun kahirupan jeung kabagjaan duniana nyaeta tasbih subhanal malikil malik subhanal malikul mulk subhanal munji wal muhlik subhanal man wujubakin wa kulli syai'in halik tawiridna lagamna make ngiring we kapalina mah sadayana kada sami lagamna soalna aya lagam jadi teh anu mistis teh nyata dina rahmanad dunya wal akhirah rahimahuma tutikuma man tasya wa tamnu minhu man tasya ikdi aniddain irhamni rahmatan tubni biha an rahmati man siwa didinya kancina teh lapan teh orang keur nyuwunkeun ka Allah nu Maha Dermawan hoyong dilunaskan harta hutang-hutang orang tur orang hoyong dibeungharkeun ku cara anu mistis ku cara anu goib nya eta mah urusan Allah tinggal orang hatena cumantena jadi dah di dieu perluna aya lagam sareng irama dina ngadoakeun teu tiasa lempeng-lempeng wae da eta mah jeritan mana jadi lagam teh nyerikeun kana jeritan manah urang gitu. Nusalajengna bakal nu kalalapan anu nu katujuh diamankeun tina kamiskinan diamankeun tina hempitan kubur tadi dihapalkeun tos aya nya tos dirangkep tadi dia nu katiluna nya ngengingkeun kabungharan nu kaliman saterus ngatok pantok surga ieu hadisna masyhur nu mana lapanna la ilaha illallahul malikul haqqul mubin eta teh minimal 100 kali aya oge hadisna anu diaoskeunana nyaeta sateuacan ayeuna salat zuhur 100 sareng ba'da zuhur 100 minimal na sadindan sawangi ngaoskeun 100 kali dina sakali majlis janten bade anu ayeuna qabla zuhur ba'da zuhur 100 bade 200 anu urang bade nyanak 100 dina hiji majlis padahal sami dua-duana oge mau upami Habib Umar Al-Habis mah amalan anu ieu teh nula ilmu hakul mubin teh yanten anjeunna nyandak dina waktu qabla zuhur sareng ba'da zuhur upami Imam Umar bin Habis mah kitu nya anjeunna amalanna tah tapi urang mah mangga bade mana wae nu kadalapana disembuhkeun didamangkeun dinamang pirang-pirang kasulitan sareng kasedihan eta lapadna anu la ilaha illallah qabla kulli syai' wa la ilaha illallah ba'da kulli syai'. Lapad tahlil eta teh ngagaduhan 1000 hiji kautamaan. Kantun diniatkeun ieu contohna nu ieu teh. Keng tenor kabeh membahas orang nama curhat. Kiai cenah abdi kok tenor hese ngiritna cenah. Kan bawa anu pondok cing eta we baca la ilaha illallah qabla kulli syai' wa la ilaha ba'da kulli syai'
dar teh menang jadi weriweuh menang tenor lain seberapa miliar menang kantorna asli menang 1000 hiji padilahna pandirinya didamangkeun tina kasulitan sareng kesedihan berarti kita temenang sedih kudu senang kan gitu berarti kan kalimat aina senang geus jeung bahagia teh nya tah 1000 hiji sok mutan punya rira naon tah mun urang yang senang Gusti abdi yang senang anu sok serat auskeun apa tadi tiasa dicana unggul hiji oge mangga teu sawias-wias. Nu terakhir ku Allah bakal dipinuhan 30 kabutuhanana di alam dunia 70 daharat nyata sholawat anu terakhir Allahumma sholli ala sayyidil wujud bisababi fi kulli mawjudin zahirin wa batinin Allahumma sholli ala sayyidil wujud bisababi fi kulli mawjudin zahirin wa batinin 30 deui di dinya ge sarake mah nganaon butuhna gitu. Tayana orang dekalitan jantan insyaallah tiap malam Jumat mah ieu wae nu diaoskeunana upami nu kamari eta mah mukadimah pemanasan sadana pantos aya kenging ngaoskeun ayeuna anu syahadatna nya kitu sareng anu lapadun tahlilna eta mah lebetkeun we kana aosan-aosan bada salat atau api ana dina waktu seumana we cenah naon kitu. Jantan usahakeun pun orang butuhnya sadinan sakali lah ia tiasa keamalkan saya nama pada sholat subuh sekali pada sholat asar sate acan aina suruk nak maghrib tos khatam 2 kali nah insyaallah di pasang sehat mah tos diniatan saum sunat wajang enjing pada saum sunat iya dek di puasaan gitu. Hari doa-doa anu rada caretu mah mending diparuasa. Keun we di DPN oge, dek sadinten, 2 dinten, 3 dinten. Kayak dina waktuna. Kada sabab dinten. Kada dinyakeun kitu. Walami ayeuna nah kaya anu sami. Kitu. Tatu sadayana jalan teh karsa ngawirid siga kieu leres. Ya kedua kita badalan ke orang mata karena sing ikhlas gitu sing ikhlas orangnya kedah kuat ini dan misalnya dan menang orang abdi aslinya dia mengatur jeng nabi sallallahu alaihi wasallam jadi lamun tengah wengi kata kopi kiekeun eta yang abdi Gusti ya kita wiridan aurat di kakasih salira gitu yang kena berkahkan dihadiahkan kahiji adalah tilu obat bandang baca gitu ya malaikat sekarang paling iya macam Noal Mustafa ada aing tak bisa nyanyi segitu. Mudah-mudahan sadayana di pasien sehat mulai protokol kesehatan lama keluar tetap dijaga tapi orang tahu lalai protokoler ketakwaan tambah ditingkatkan tahu sibuk ya di masker ada ngawirinnya ini jadi kenor pan jadi goreng gitu teh apa butuh dunia wirina 5 menit cipuran orang tadi pulang di pencrongnya kalau salam semesta sadayana itu tadi pulang di pencrong tuh ayah para kiai di pondok pesantren anu pandai wah kurang kedur ini mah sekalian jumlah lagi nah orang jadi kadah diniatkan tipe ini orang ngebahas bab niatnya gitu diniatkan apa jadi jantan pan salah satu dina hadisnya alamun jami ngadengakeun dina kayan goib bakal ke apa pan malaikat teh kami sedalik amin anjingnya bakal menang segitu amin cek malaikat teh mata diberkahkeun Gusti ieu sadana kautamaan asrama ieu wiridan misalnya diberkahkan Gusti ka jami-jami anu keur fakir miskin taikeun darajatna beungharkeun sabeungharna cek urang kumaha jawaban malaikat amin Gusti sehatkeun sadana jalmi anu teu damang kitu ge abdi jeung keluarga abdi sehatkeun malaikat jawabna
amin. Gusti angkat derajat jama-jama nu terpuruk, angkat ka tempat luhur-luhur cek malaikat amin. Kitu ngadoana contoh ya gitu. Upami ieu tetep sangka kebean sareng nonton ngiringan hadina fotokopi dia. Enggak yang jika tadi abdi mati nabihan jadi hampurana balik kayak abdi. Jadi ieu mah aya mahana sukarana bahasana kendai kajenting 1.200 oge mun penting mah aya dikaluarkeun gitu. Dalam lain dina kayan covid abdi ieu mentana ku sapi aya masalah lembar ya. Ada kanjeng Nabi nu janjina lamun hutangna ayeuna sapinu alam bumi ku emas dilunasan ku Allah. Janjina ieu teh keluarga ahlul baitna jeung teh sahabat teh Muad bin Jabal geus moal salat pasti kabuktian kantun urang kersana ngan sakitu ngan kersana wungkul ayeuna mah tah ayeuna urang tingalikeun kersana ka Allah gitu. Jangan diniatkeun teh misalnya mau urang gaduh grup pantes sadayana meureun dina hiji sok kabayang lamun misalnya urang gaduh grup ya tina sadinten nu waktuna macana beda-beda hari bacan mah sami terus hari teh kaluhur mah tawakan sarua berjamaah ngebati kaluhur. Eta bedana teh ari kekuatan berdoa berjamaah ayeuna sareng ayeuna nu nyalira tah karena mah orang rada semangatnya dalam balan sok cobian di bumi geura cobian aya we teh kumaha cenah lamun dina ieu waktos ieu teu kaos sadayana henteu sarios engke lah kapaeun terangkeun urang sarahan sabaris nya urang cabutan itu anu jadi karena ke urangna dalam misalnya urang anu macakeun ieu aya waktu satamat lamun teu bade dibaca saparapat mangga satengah mangga dek luhurna wungkul sok tengah lawung pek mana terserah kan lamun ieu komplit paket komplit nah eta keutamaan bakal kurang keimpan terus terang yang dari sakalina dapat ieu bakal ieu kan gitunya. Akhirnya kayaknya orang terangkan seetik gitu tak dipayun ke ayo asal Mustafana teracan dia mana ajuan canggula tangkema jadi rencana teh mentiasa kapayuna abdi nyuruh tadi mun aya misalnya orang gaduh tempat sanes karena pengawasan gangguan sok disunkeun urang ngaduan sesalangan urang ngadua ieu banyak kan gitu dek mahamun adek 1.000 perak seorang pernah nanggi yang samasjidin keun bae samasjid dengan 100 orang seorang 1.000 ewang keun wae sok dihampangkeun nu penting kersa jadi kada dilatih heula tangke lamun tos ngaraoskeun tah kurang terang lamun aurat dieu mah lamun ku Allah engke dikarsakeun dipastikeun anjeun asrarna sadinten teu dibaca awak lumsek nagih di jero teu bisa karek yang maca hadapna wungkul bakal teh pinuh deui ieu mah kitu maka payahna ieu mah diisi terus gitu. Mudah-mudahan orang sadayana ngalawan berkah da imah Kanjeng Nabi nu janjinya Kanjeng Nabi anu janji nadina ka saha ka Kanjeng Nabi dijarawakeun da isi ya Rasulullah itu berkah ka gitu karena kebutuhan abdi kebutuhan guru abdi ibu bapak abdi tetangga abdi entong abdi nyalira pan sadana kada butuh sekali deui urang mah itu ngabadala diwakilannya ke urang di tempat soalnya si aya nu kitu bagian urang atuh di dieu kitu maksudna teh gitu. Jadi entong ningali kulantaran urang ayeuna da ieu mah jasa urang sanes tapi Allah misal engke masian langkung ka urang tina usaha urang eta mah berarti esteuing anugerah ti Allah wungkul tos sakitu tong seueur ngamutanana deui. Mudah-mudahan manfaat berkah ka urang sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah